Cai badak deui euy. Cai badak. Wuh, cai. Wow. Wow. Cai badak deui, cai. Jam berapa cai teh? Jam 12 ya, jam 12. Gunung Mas cai gede deui cai. Anu di handap hati-hati euy. Di ampere repregen hati-hati. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cai badak. Oh, cai buat dia, oi. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Baik, Bang. Baik, Bang.